Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng patepang deui sareng simkuring Iwang Herdiana dina acara Warta Sunda. Teuleum sababaraha menit simkuring bade ngadugikeun warta. Warta baris anu dikapindangkeun nyaeta mangratus imah di Cingiseud Kacaahan. Pemirsa, mangratus imah di Lelewek Cingiseud, Arcamani Kota Bandung, Kacaahan Balukar Walungan Cironggeng Limpas. Ti poe Salasa sore kamari. Tepi ka poe Rebo isuk-isuk, eta caah masih ngeueum sawatara imah warga. Antukna warga teu bisa ka mamana. Dumeh eta jalan diblokir keneh ku panghalang tina kai jeung dreum. Tepi ka poe Rebo isuk-isuk, caah masih ngeueum sawatara imah warga. Sanajan kitu caah mimiti ngorotan, tepi ka 30 senti. Satutas petugas Dinas Bina Marga Kota Bandung nyedot eta cai caah make mesin kompa. Najan caina ngorotan, kegiatan warga di Lelewek Cingiseud Arcamani Kota Bandung masih kateug. Pangna kitu jalan pikeun ngajugjug ka paimahna, warga masih diblokir tur kakeueum. Sawatara kendaraan ge jalana kapaksa muter. Tur dipahing ngalalar ka paimahan nu masih keneh kacaahan. Sawatara warga nu imahna geus teu kakeueum mimiti meresihan imah katut harta bandana. Warga Cingiseud Arcamani Kota Bandung miharep pamarentah sagancangna ngayakeun normalisasi walungan Cironggeng nu kamari geus deet. Eta caah anu ngeueum imah warga teh dierog tina limpasna walungan Cironggeng. Samalah tanggul walungan Cironggeng kungsi rempeg 2 kali. Eta caah anu ngeueum mangratus imah warga di Cingiseud Arcamani Kota Bandung teh mimiti narajang ti poe malem Rebo. Balukar walungan Cironggeng limpas satutas hujan gede narajang ka eta Lelewek. Pemirsa, sakitu nu dipikahatur, wilujeng patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Abdi Iwang Herdiana, amit mundur, hurip Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.